Ayat 40 genep Surat Al-Maidah ayat 46. Ayo anak-anak santri dibuka kitabnya. Ikuti, jangan diam, ikuti. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Waqaffaina. Jeungges nyusulkeun kami Allah. Waqaffaina jeungges nyusul Sulkan kami Allah. Atba'na. Tegesna geus nyusulkeun kami Allah. Atba'na. Tegesna geus nyusulkeun kami Allah. Ala atharihim. Kana pirang-pirang tapak lacak maranehna. Ala atharihim. Kana pirang-pirang tapak lacak maranehna. Ayin nabiyina. Tegesna para nabi. Ayin nabiyina. Tegesna para nabi. Bi Isa bin Maryama. Ka Isa bin Maryam. Bi Isa bin Maryam. Musaddiqan. Halna anu ngabenerkeun. Musaddiqan halna anu ngabenerkeun. Lima kana kitab anu. Baina yadaihi. Anu aya samemehna eta Isa. Baina yadaihi. Qablahu. Tegesna samemehna eta Isa. Qablahu. Minat Taurati. Nyatana kitab Taurat. Minat Taurati. Wa atainahu. Jeung geus maparinkeun kami Allah ka eta Isa. Wa atainahu jeung geus maparinkeun kami Allah ka eta Isa. Al-Injila. Kana kitab Injil. Al-Injila kana kitab Injil. Fihi. Eta tetep dina eta kitab Injil. Eta tetep dina eta kitab Injil. Hudan. Ari petunjuk. Hudan ari petunjuk. Minad dhalalati. Dina kasasaran. Minad dhalalati dina kasasaran. Wa nurun. Jeung cahaya. Wa nurun jeung cahaya. Bayanun. Tegesna penjelasan. Bayanun tegesna penjelasan. Lil ahkami. Kana sapirang-pirang hukum. Lil ahkami. Kana sapirang-pirang hukum. Wa musaddiqan. Jeung halna anu ngabenerkeun. Wa musaddiqan. Halun. Ari lafad wa musaddiqan eta jadi hal. Halun ari lafad wa musaddiqan eta jadi hal. Lima kana kitab anu. Baina yadaihi. Aya samemehna eta Injil.
Baina yadaihi ayat sami mihna eta injil minat taurati minat taurati nyatana kitab taurat nyatana kitab taurat minat taurati nyatana kitab taurat lima karena perkara fiha anu ayat dina kitab taurat fiha anu ayat dina kitab taurat minal ahkami nyatana sapirang-pirang hukum minal ahkami wahudan jeung pituduh wa mau'idatan jeung nasehat wa mau'idatan jeung nasehat lil muttaqina pikeun jalma-jalma anu takwa lil muttaqina pikeun jalma-jalma anu takwa wa qulna jeung ngadawuh kami Allah wa qulna jeung ngadawuh kami Allah Liyahkum Kudu ngahukuman Liyahkum kudu ngahukuman Saha ahlul injili Bima kuhukum anu Angzala Parantos ngalungsurkeun Angzala parantos ngalungsurkeun Saha Allahu Allah Fihi dina eta ma Minal ahkami Nyatana sapirang-pirang hukum Minal ahkami Jeung dibaca dina kiroat anu sejen Wafi kiroatin Binasbiyahkuma Kalawan dinasabkeun lafad yahkuma Binasbiyahkuma kalawan dinasabkeun Yakuma Wakasrilamihi Jeung ngasrokeun lamna eta lafad liyahkuma Wakasrilamihi jeung dikasrokeun laf eta lamna Lafad liyahkuma Adfan karena diatapkan Ala ma'muli atainahu Kana ma'mul anu ayat dina lafad atainahu Ala ma'muli atainahu Waman jeung sing saha jalma Lam yahkum Anu teu ngahukuman eta jalma Lam yahkum anu teu ngahukuman eta jalma Bima kuhukum anu Angzala Parantos ngalungsurkeun kana eta ma Angzala parantos ngalungsurkeun kana eta ma Saha Allahu Gusti Allah Saha Allahu Gusti Allah Faulaika Maka ari itu eman Faulaika Ari itu eman Hum maranehna pisan eman Al-fasiquna Eta jalma-jalma anu pasek Al-fasiquna Eta jalma-jalma anu pasek Wallahu alam iswab Wa ilahil marju wal ma'ab.